Cek bumi, junjungan alam, teh kakasih abdi, nu berjasa ka abdi. Cek langit, junjungan alam, teh kakasih abdi, nu banget berjasa ka abdi. Cek aras gitu, cek kursi gitu, cek surga gitu, cek neraka gitu, mata tong heran. Kaya umal kiamah bakal terjadi rantai-rantai neraka lebih karena jemrun pegat kebehanana lebih karena neraka ngajol ke ahli mahsyar ur-ur gembur kebehanana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasayan-kasayan mantenanana ka urang sadayana anu moal bisa dibales ku kahadean apapun siapapun. Karena kasayan mantenanana junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam eta nyakup kana kahirupan dunya urang, nyakup kana kahirupan alam kubur urang, nyakup kana kahirupan akhirat urang saeneng-eneng. Kasayan junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyakup kana dohir urang, nyakup kana batin urang, nyakup kana jasmani urang, nyakup kana ruhani urang. Kasayan junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyakup kana awal mula urang, nyakup kana tuluy manjang urang, nyakup kana kaabadian urang. Kasayan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingat nyakup kana urusan keagamaan urang, nyakup kana urusan kadunyaan urang, nyakup kana urusan keakhiratan urang. Moal aya kasayan makhluk nu nyakup kana sagala rupa. Da sebenarna mah teu pantes urang syukuran ka Allah kalayan anugerah Nabi urang Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakitu hebat. Oge urang sebenarna mah teu pantes syukuran ka Nabi urang anu sakitu pohara kasayanana hanya ukur teu sare saputing, hanya ukur ngorbankeun duit 10-20 juta umpamanya, hanya ukur urang tanaga ukur leumpang ti imah ka dieu atawa kana mobil kana motor make bensin sabaraha sih gitu kan. Bari kasayan Nabi mah di awal mula ingat di awal mula kumaha apa urang mimiti diciptakeun roh we kan di zaman alam arwah kene jeung alamna kan nepi ka iraha lamun urang asup ka sawarga berarti nepi ka untung-untungna urang teh kasayan ieu teh ingat adalah wasilah nama kasayan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eta alam semesta ia diciptakeun teh cenah itu sanes lantaran cahaya Nabi urang. Leres. Ya. Ayana urang tuh sagala rupana jasmani rohani gitu kan. Lantaran Nabi urang sadayana oge. Tuh, tong akan nyeritakeun masalah ajaran Rasulna, ajaranana, ya. Tong akan nyeritakeun iman, Islam, ihsan, ilmu, amal, dakwah, kan? Tong akan nyeritakeun eta. Ieu mah aya na urang we. Aya urang teh kitu. Kawujud urang teh roh urang, jasad urang, jeung sagala fasilitasna. Jeung sakabeh mata rantaina jad deretan-deretan nu berkaitan jeung urang. Nu berkaitan jeung urang teh pan aya waktu, aya tempat, meureunnya
nu berkaitan jeung urang gitu, aya kabutuh urang, aya kasenang urang, teh kaitan jeung urang. Oh, berkaitan jeung urang teh aya indung, aya bapa, aya kaluhur tah dugi ka Nabi Adam alaihi salatu wasalam. Nu berkaitan jeung urang teh gitu, aya anak, aya cucu ka handap tah. Oh, nepi ka poe kiamah. Ya berkaitan jeung urang. Ka alam-alamna urang teh dibaheula teh didamel ku Allah teh roh. Ya. Apan aya alaman roh teh. Aya tempatan roh teh nya ka alam-alamna kabeh eta berkaitan jeung urang kabehanna. Ieu kabeh moal aya upami teu diciptakeun cahaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain ukur urang si hore. Kabeh makhluk Allah, kabeh ciptaan Allah. Si horeng asal usul ayak nate, bibit buit nate, tina cahaya Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kita nyaritakan ayak nawe hulaya ya. Wujud makhluk, alamun wujud, alam wujud makhluk. Kabeh. Kabeh ayana teh wasilahna teh nyaeta cahaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibitna teh eta. Jadi lamun kabeh alam semesta heuk dibalikeun deui kana asalna, nya asalna mah cahaya Nabi urang. Wawidina pujian ka Nabi ayatnya anta nuskhatul aqwat, kan? Anta nuskhatul aqwat, paduka ya Rasulullah nuskhatul aqwat. Nah nuskhatul salinan sakabeh alam semesta, anta nuskhatul aqwat. Artina sakabeh alam semesta sadayana eta zahir ti paduka upami sadayana dikembalikeun deui ka asalna nyambi ka paduka sadaya. Lamun dibalikeun deui sadayana jadi hiji sahiji teh nya cahaya paduka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi di Nabi urang teh aya alam semestanya, aya alam semesta. Da sadaya diciptakeun ti Nabi urang sadaya. Dia sadaya alam semesta aya nama Nabi urang sadaya. Jadi nyaritakeun aya sagala kaindahan terjadi, sakabeh rahasia hikmah makhluk ciptaan Allah eta sakabehna sadayana oge sing emon sadayana oge tetesan tina cahaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun urang mikir kembang ieu samar we cipang neuleuman ke rahasiana najan dikabul urang jeung hulu-huluna. Kabeh manusia sepakat kabeh dikumpulkeun sagala kamampuanana keur nganyahokeun sakabeh rahasia tina salembar kembang ieu. Maka moal aya nu mampu makhluk nganyahokeun, moal aya nu mampu makhluk nganyahokeun kana rahasia selembar kemang ieu angin rahasia anu kanyahoan ku makhluk tegasna nu ku Allah di ilhamkeun ka makhluk kabehana ge kabulna.
kebulna. Nah, jadi rek nyeritakeun kieu ari kabeh makhluk, gitu kan? Kabeh ya kabeh makhluk eta teh asal usulna di mana eta teh? Gorehel teh geuning asal usulna teh tina cahaya Nabi urang. Atuh Nabi urang teh wasiril asror. Rahasia ning kabeh rahasia. Ya. Nabi urang teh rahasia ning kabeh rahasia, tegasna kabeh rahasia ciptaan Allah. Naon bae ciptaan Allah nu rahasiana moal kapanggih ku jalma, moal kapanggih ku kabeh bangsa jin, bangsa setan, malaikat sadayana moal menakan angin kebulna, tina hiji we ciptaan Allah. Ya komo tina kabeh ciptaan Allah. Tapi kabeh ciptaan Allah jeung rahasia-rahasiana eta kabeh lahir tina cahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka Nabi urang disebut wasirril asror, rahasia ning kabeh rahasia. Nuril anwar, cahaya ning kabeh cahaya. Alias sakabeh cahaya, imma cahaya batiniah, cahaya akal, cahaya hate, tegasna cahaya hidayah anu ku Allah disebar luas ka sadaya hamba-hamba pilihan, tuh sapertos para nabi, para rasul alaihimus salatu wassalam, sapertos para wali, para ulama, para syuhada, para salihin, sarendah-rendahna nu kenging cahaya ieu adalah mukminin mukminat, muslimin muslimat, baik bangsa jalmana maupun bangsa jinna di zaman Nabi Adam alaihi salatu wassalam dugi ka poe kiamah. Wa imma cahaya teh ya adalah cahaya-cahaya anu zahir seperti cahaya-cahaya anu nampak, imma di alam dunia wa imma di alam gaib, di alam malakut, di surga, di aras, ya, di langit, di kursi, cahaya-cahaya ieu sadayana kabehana oge tetep sumber nama adalah cahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka Nabi urang disebut nuril anwar, cahaya ning kabeh cahaya. Wa tiryaqil aghyar, nuril anwar wasirril asrar wa tiryaqil aghyar. Nabi urang teh tiryaqil aghyar. Naon tiriak teh rukyah. Ya. Saya namakan rukyah. Ari jeung basa Sunda mah heubar atawa tama. Pan urang sok tatama leuy. Tatama teh bahasa lainna teh heubar. Tiriakil aghyar artina ubar kabeh makhluk. Ari aghyar teh makhluk. Akuan aghyar, ari aghyar teh goyer, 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 goyer aghyar. Goyer kumaha? Goyerullah, goyerullah teh, tuh lian ti Allah, ngaranna goyer. Lamun dijamakeun jadi naon? Jadi aghyar gitu. Jadi aghyar teh salian ti Allah, weh. Kabeh makhluk ngaran salian ka Allah teh kabeh makhluk eta kabeh ubarna teh adalah Kangjeng Nabi Muhammad. Kabehana ge ye ubarna teh adalah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabi urang teh janten landong, landong sakabeh makhluk. Jadi landong sakabeh makhluk Nabi urang. Masya Allah. Cahaya ning cahaya kabeh makhluk. Rahasia ning kabeh rahasia kabeh makhluk. Oge landong sakabeh
Ya terus dibahas di majelis anu ti payu. Ya. Junjunan alam sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Siga kumaha tu hagana nabi urang sadayana. Siga Allah alam dunia dangdos alam dunia. Dangdan sadakar kebek alam dunia pada nyambut kakasih. Kadeudeuh kamumut anu sangat berjasa. Cek sarana. Cek bumi jungjunan alam teh kakasih abdi nu berjasa ka abdi. Cek langit jungjunan alam teh kakasih abdi nu banget berjasa ka abdi. Cek aras kitu, cek kursi kitu, cek surga kitu, cek neraka kitu, mata tong heran ke yaumul kiamah bakal terjadi. Rante-rante neraka lebih karena jemrun pegat kebehanana lebih karena neraka ngajol ke ahli mahsyar er-er gembur kebehanana Allah nu bisa ngahalangan malaikat tiasa ngahalangan para nabi para rasul aya nu wantun jelema geus koceak dengik ningali rek ngalentabna atuh. Dahsyatna neraka sorakna anu sakitu matang pikasieuneun rek ngakan ka ahli mahsyar saha anu tiasa nalukeun eueuh iwa tina bingurang seketika jungjunan alam sakolepat luncat mentenarana langsung kumaha ditewak eta neraka. Rep neraka cara ninggal kana bi urang leuleus kana bi urang leuleus naon bari kana kakasih kakasih nu banget agung jasa nah kasadayana anu moal mungkin alam semesta bisa ngawales kana kasayan mantenana apan dina Quran la in syakar apan dina Quran teh naon dawuh Allah teh aniskurli waliwa anjeun kudu syukur ka kami jeung kudu syukur anjeun ka saha cenah ka inung bapa anjeun anjeun kudu syukur ka kami jeung kudu syukur ka saha ka inung bapa anjeun nah, make kudu syukur ka inung bapa so Nah, make kudu syukur ka inung bapa. Heuh, apan urang moal aya mun eueuh. Oh. Oh, lamun kitu kabeh alam semesta rek aya mun teu aya nabi urang. Oh, jadi kudu syukur sararea. Alam semesta kudu syukur. Alam semesta kudu syukur ka nabi urang. Eta aniskur li wali walidaika kumaha artina? Oh, pan linung abdi teh anu banget hade ka abdi, nu banget nyaah ka abdi. Lamun kitu, kabeh alam semesta kudu syukur ka nabi na sababna, sabab nabi banget deuleuh banget nyaah rahmatan lil alamin ku Allah didawuhkeun walas asihna teh ngalimpudan ka sakabeh alam semesta. Kasayanana kasadaya alam semesta. Nabi urang teh kitu. Jadi kudu syukur ka nabi urang kabeh. Kabeh kudu syukur. Malah nabi urang mah didawuhkeun nyaahna ka urang teh leuwih tibatan nyaahna urang ka anak urang. Nyaahna urang sebagai inung kana jadi anak. Urang ya jadi inung. Barado putra ya. Nyaah ka anak. Tah nabi urang teh leuwih nyaah ka urang daripada nyaahna urang ka anak urang.